Mangus alam dina waktu harita nyatana dipeting di lemur Cihuni. Kadenge harita sura cangkrik ciang-ciang bebence di sarada malahan mah aya anjing anu babaung ti kaanggangan. Di lemur Cihuni memang sepejempling taya sora jalma seurang-urang acan lantaran serea geus aya dina tempat pangsareanana ngembah kana sagara impian. Nyi Unis oge geus tibra sarena lantaran capek geus latihan silat. Aki Juli nya kitu keneh mangacil biami sarua geus sarare. Ari murid-murid Aki Juli memang aya anu kabagian ngaronda, tapi harita mah ngalengut jeung ngalengut bae manehanana ngarasakeun tunduh anu pohara. Natungtung nanamah koledag-koledag sarare ker menikeun ka ngaguher. Gancangna carita para kaum dangu mangsalam peuting geus kaliwat kiwari urang kocapkeun dina mangsalam isukna isuk-isuk. Ponon poe harita nyembrot menikeun ka bengras. Nyangan buana panca tengah anu endah. Jujukutan ngarabul katojo ku cahaya ponon poe lantaran dina tungtung eta juku teh ngagarendang cai ibun lir ibarat mutiara. Sora manuk karecet dina tatangkalan ucla acle kana dahan barungah bisa adulin deui jeung babaturanana. Ayam jago reang di sarada patembalan jeung pada baturna. Nyi Unis harita geus diuk di tengah imah di baturan ku indung bapana. Sedengkeun Aki Juli ya harita di tengah imah hari di dapur pakpik-pek harita nu nyiapkeun kadaharan nyatana murid-muridna Aki Juli. Nyi Unis kahirupanana jeung Mang Acil katut biami geus dijamin ku Aki Juli. Naon-naon pangabutuhna disiapkeun. Kadaharan anu dipentak ku Nyi Unis dilaksanakeun. Aki Juli dina hatena geus janji manehanana dek satia satu kana parentahna Nyi Unis jeung kulawargana. Nyi Unis geus disabar hayang latihan ilmu silat deui. Manehanana hayang geura-geura ngajadi jawara anu pinunjul elmuna, ngajadi hiji wanoja anu linuhung ku elmu. Manehanana ngamaksud dina hiji mangsa mah hayang balas dendam ka Jaka Sarung jeung ka Asih si Tergos Hideung. Teulilah antarana harita di jero dapur aya nu datang nyadiakeun rupa-rupaning kadaharan. Song-song diasongkeun harita ka Nyi Unis jeung ka Mang Acil katut biami. Atuh puguh bae pikeun Nyi Unis maka cida bungahna indung bapana geus sarua bungaheun ragamang harita kana ulen panas keneh. Digegereun eta ulen teh aya sambel, aduh puguh we menikeun ka nikmat. Celebek-celebek we dahar cacamuilan. Aki Juli nyamperkeun saterusna mah ngariung weh opatan. Memang dina waktu harita mah teu aya anu cumarita tapi kadengena teh ceplak we lantaran ngadaharan ulen menikeun ka peurembeunta. Gancangna carita para kaum dangu sasarap alias barang dahar dina waktu isuk teh geus rengse. Nyi Unis geus sagedang dan rek latihan deui ilmu silat jeung Aki Juli. Aki Juli ngarti ari dununganna geus kitu mah geus moal bisa dicegah kudu latihan silat dina waktu isuk-isuk harita. Der bae latihan ilmu silat. Nyi Unis soson-soson pisan dina latihan silatna. Rupa-rupaning jurus harita geus diajarkeun ku Aki Juli. Dina poe harita Nyi Unis hasil ngarengsekeun jurus-jurus anu cek Aki Juli mah kawilang jurus anu pinunjul.
anu acan teh nyatana turunkeun ilmu pamungkas anu dipibanda ku Aki Juli. Tetela Nyi Unis ngawasa jurus Aki Juli teh ngan saukur 2 poe. Jalma sejen mah lila hayang ngawasa jurus Aki Juli teh kudu ngabutuhkeun sakurang-kurangna 6 bulan nepikeun ka sataunna. Ari Nyi Unis cukup ku 2 poe. Sakabe gerakan Aki Juli teh tere bisa diperagakeun ku Nyi Unis. Mangsa alam harita pabeberang irawanci mah jam 11-an Nyi Unis harita ngoplot esang meseuhan kana bajuna, meseuhan kana wajahna, tarangna renung pinuh ku kesang. Manehanana bener-bener soson pisan dina latihan silat. Eureun heula Nyai latihana, eureun heula. Yo urang diuk heula. Urang diuk heula Nyai. Kudu istirahat heula, ulah dipeuseuh terus-terusan. Yo urang eureun heula. Urang diuk heula. Di ditu dina Bang Barung. Nyi Unis nyamperkeun harita kana Bang Barung dituturkeun ku Aki Juli. Dina Bang Barung geus nyampak nyatana Mang Acil jeung Bi Ami anu someah nakar kanu jadi anakna ngadukung sapinuhna. Dina Bang Barung geus disadiakeun cai, geus disadiakeun cau, atuh barang tepi ka dinya ge langsung leguk-leguk nginum Nyi Unis teh. Ragamang kana cau langsung we eta cau teh di dahar. Aki Juli sarua harita nginum regot-regot weh. Ragamang kana cau langsung cacamuilan. Sangeusna barang dahar pok Aki Juli harita cumarita ditujukeun ka Nyi Unis. Hebat pisan Nyai. Jurus-jurus ti Aki geus pindah ka hideap. Ngan saukur 2 poe Nyai geus bisa ngawasa jurus ti Aki. Dina poe isukana Aki rek nurunkeun ilmu pamungkas. Ngan tadi dieu Nyai wayahna bae nurunkeun ieu ilmu teh kudu di tempat anu jauh, anu sepi cempling. Ulah aya saurang oge jalma anu ningali kana nurunkeun ilmu pamungkasna Aki ka hideung. Ari abdi mangiringan bae Ki, bade di mana oge mangga. Bade di dieu mangga, bade di tempat anu sanes oge mangga. Ngiringan bae abdi maki. Nya alus pisan Nyai mun kitu carana mah. Sok nya barang daharna sing wareg lantaran urang neruskeun deui latihanana. Gerakan-gerakan anu geus dikawasa peragakeun deui teh mimiti nepikeun ka akhir. Mangga Ki mangga. Ye ge nyeta dikeureuy ieu cau. Duh menikeun ka enak pisan teh Ki. Pedo pelem. Laras Nyai itu da sakitu pedo na ieu mah cau na oge. Atuh. Cau anu nikmat ieu mah. Nyi Unis calbak di harita kendar cau. Mang Acil oge sarua, sedeng Aki Juli oge sarua. Sedengkeun Mang Acil jeung Bi Ami teu cumarita pagaweana teh neuteup jeung neuteup bae ka Nyi Unis. Gancangna carita para kaum dangu sanggeusna berang dahar darde bae latihan silat nepikeun ka wanci pas sore. Nyi Unis terus-terusan meuseuh kana dirina. Jurus-jurus teh dibalikan diperagakeun ka Aki Juli. Ya kulantaran mangsa alam geus pasosore tonggeret oge geus reang disarada patembalan jeung pada baturna mata kelar jeung mata waas. Harita Nyi Unis unggah ka imah jeung Aki Juli. Kesang ngoprot maseuhan bajuna. Mang Acil jeung Bi Ami buru-buru nyamperkeun ka Nyi Unis terus ngageberan badan Nyi Unis ku hihid. 2 jalma eta nyatana indung bapana teh jiga bade gana Nyi Unis bae lantaran ngageberan badan Nyi Unis.
Kunyunis dicarek ulah kekituan lantaran Mang Acil jeung Biami teh sasat tambah kolotna indung bapana. Tapi Mang Acil jeung Biami teh dah hayang ngabagjakeun kanu jadi anak. Terus we hari tengah keberan badannya Unis anu ngesang pinuh ku kesang juuh baseuh bajuna. Ya sanggeus kesangna harap mah Nyi Unis teh langsung kebrus mandi. Ari Aki Juli mah nyamperkeun ka murid-muridna. Kudu nyiapkeun itu jeung nyiapkeun ieu pikeun dahar dina waktu peuting engke. Asugri para wargi cag urang tunda heula kayaan Nyi Unis sapara kanca kiwari urang kocapkeun ka Wandari. Wandari harita aya di hiji imah nyatana di lembur Ciaul teh. Tilu poe Wandari teu ka mana-mana. Hatena harita inget bae ka Jaka Sarung hayang panggih bae ka Jaka Sarung teh. Lantaran Jaka Sarung geus aya dina jero hatena. Mun teu panggih sapoe ge menikeun ka tegenah rasa, tegenah cicing sokomo geus tilu poe. Wendungna memang dicarek Wandari teh lunta ka lembur Cibatu. Lantaran bakal panggih jeung Asi saterusna bakal papaseaan bisa bae bakal tarung merebutkeun Jaka Sarung. Tapi harita mah Wandari memang geus teu kuateun nahan kana dirina anu antukna nama. Wandari minta izin ka Ambu Ona dina poe harita pisan rek miang ngajugjuk ka lembur Cibatu. Ku Ambu Ona harita teu diizinan. Ambu Ona ngarti yen Wandari teh memang keur kaenteupan ku rasa cinta. Kembang-kembang cinta katompo tina panonna Wandari. Tapi Wandari maksa ka Ambu Ona. Ambu Ona ngadenge ceritaan Wandari nu maksa teu bisa majar kumaha yen antuk nama Ambu Ona ngijinan. Ya tina naon atuh gelis. Hari kitu cara namah jung atuh kitu geramiang. Ade di jalan kudu hati-hati jeung waspada bisi aya begal nyai. Jung kaditu geura indit atuh dinuakeun ku Ambu sing hasil anu dipimaksud. Mudah-mudahan Jaka Sarung de jodoh hidup nyai. Mangga atuh Ambu di kantor linggi, hati-hati ge sareng waspada Ambu ge di dieu nya. Nya, tang tue. Ambu mah hati-hati jeung waspada. Beral gramiang kaetu. Nyai, sok. Gramiang. Wandari langsung harita munjungan ke Ambu Ona, gabrug ngerangkul ke Ambu Ona. Nya sabada kitu mah Wandari teh miang manehanana da kita tadi geus sagedang dan pedang oge malahan mah dibawa. Wandari jerut turun ka buruan sabada kitu mah cederat ninggalkeun eta tempat, ninggalkeun buruan imahna. Di perjalanan Wandari aya halangan harungan estuning lancar. Kejerilatan bebelesatan ngajugjuk ka lembur Cibatu. Sok sanajan rada anggang teu burung Wandari teh tepi we ka lembur Cibatu. Wandari teu langsung asup ka lembur Cibatu, manehanana sasalingkeran neangan jalan pintas sangkan teu asup ka lembur tapi hayangna teh langsung ngadeukeutan ka imahna Jaka Sarung. Nah karnaon atuh Jaka Sarung teh panasaran geus teu kuat hayang ningali pamenteuna. Ocapkeun Jaka Sarung. Jaka Sarung harita keur aya di imahna.
Manehanana teka mana-mana tara pernah lunta ka itu ka dieu. Lantaran Bah Sadil jeung Ambu Ara nyare ka Jaka Sarung ulah lunta ka mana-mana cicing we dirinya nyatana di imahna. Paling jauh oge tuh nitenan lembur nitenan imah-imah warga anu aya di lembur Cibatu. Jaka Sarung harita terdiuk di tengah imah. Manehanana ngalamun we bari jejeng nyarande harita kana bilik imah. Nyawang kena kejadian-kejadian anu geus kaalaman ku dirina. Ras inget kawan dari kolebat harita. Kirimna Wandari teh kolebat dina sawangan Jaka Sarung. Berkitu torojol harita aya nu datang. Tetela geuningan anu datang teu asih. Datang kadinya ka imahna Jaka Sarung langsung asup we ka jero imah. Ciga-cigana teh asih memang 3 poe sabadana aya kajadian tarung tia jeung Wandari asih teh mindeng datang kadinya mindeng manggihan Jaka Sarung. Ku Jaka Sarung ge teu disasaha da memang asih teh urang dinya. Kedatangan asih kadinya ngagetkeun Jaka Sarung anu keur ngalamun. Asih harita langsung gek diuk di deketeun Jaka Sarung. Aduh, ngagetkeun ka akang Nyai mah aduh. Aya naon Nyai? Jiga-jiga anu dari ya ite. Teu aya naon Kang? Hoyong pendak we sareng akang. Lami teu ka dieu teh. Asa kumaha kiringanan? Lami. Apaan kamari ge geus teh dieu eta eta mah teu disebut lami atuh Nyai. Kamari mah nya sakedap atuh. Nya da perasaan abdi mah tos lami atuh Kang. Sehari itu asa sabulan gitu tah. Mun 2 hari asa 2 bulan. Matakan abdi mah geus moal tiasa pamit mah teu penak sareng akang sadinten teh. Hayang nama sasarengan sareng akang teh. Unggal jam, unggal dinten Kang. Unggal jam, unggal dinten, unggal menit. Pokona mah hayang sasarengan sareng akang. Teu kenging berlebihan kitu Nyai. Dagang mah jalmi biasa aja Nyai. Gaya anu istimewa. Sok dileuwih-leuwihan Nyai mah. Laras pisan Kang. Akang anu teu ngartos-ngartos kana perasaan abdi akang mah. Asih harita nepakana pingpingna Jaka Sarung. Jaka Sarung harita seleutik dina hati Jaka Sarung memang muji kana kagelisan asih. Tapi da anu nyangkerok dina hate Jaka Sarung mah nyatana Wandari. Jaka Sarung ngartieun asih teh mika cinta mika hayang ka dirina. Wandari geus sarua mika cinta jeung mika nyaah ka dirina. Jaka Sarung teu bingung sabenerna mah. Nolak ka asih tangtu asih teh bakal baeud bakal keseleun ka dirina. Sokomo deh asih teh da urang dinya. Salemur jeung dirina mun teh mah aya kajadian nu teu dipiharep maka bakal katempuhana dirina. Sedengkeun Wandari lain urang dinya dihayang-hayang panggih unggal poe ge da hese lantaran Jaka Sarungna can bebarengan can rumah tangga. Hal ieu memang jadi pikiran pikeun Jaka Sarung mah. Milih Wandari asih bakal timuruan, bakal amuk-amukan. Milih asih Wandari bakal adat-adatan. Dipilih duanana moal pibenereun. Lantaran duanana pada boga pasipatan anu beda. Mungelehan hayang menang we. Dina sagala bidang teh hayang menang bae. Pastina oge ngabereskeun teh ku tarung ku cara gelut tutumpuran. Kang, tege ngalamun atuh Kang, ngalamun naon ari akang teh? Wah, urang keluar tuh Kang menjadi dia wae. Tah urang dina abang bareng we tuh Kang ngobrolna Kang. Ya ayo.
Asih harita Nuyun jaka sarung cina nangtung. Jaka paksa bayi jaka sarung teh harita nangtung. Geus kitu mah lempang kaluar ti imah gek diuk dina bang barung. Duanana harita netep bae kana tatangkalan da memang ditinya teh aya tangkal kai. Jaka sarung gawena memang teu loba ngomong tapi loba hulang-hulang ngarasa bingung ku pilampaheunana. Di tempat sejen harita Wandari kabeneran pisan manehanan teh kadinya ningali jaka sarung jeung Asih harita diuk pageye-geye bogo bae Wandari harita beureum beungeutna kakarot ngancing kesel jeung ambek ka Asih anu wani-wani ngadeukeutan ka jaka sarung. Dina hatena ngagulak hayang buru-buru we narajang ka Asih. Wandari jadi teu ngontrol kana dirina. Wandari teu ingeteun kana amanat anu geus dicaritakeun ku indungna. Yen kudu hati-hati jeung waspada ulah ngagugulung kana hawa nafsu, harita mah keukeuh we eta nafsu teh digugulung ku dirina. Wandari sadar mun teh mah langsung narajang harita. Jaka sarung bakal dihalangan boa-boa bakal mangmenangkeun Asih. Nya kulantaran kitu Wandari harita neger-neger maneh dina hiji mangsa mah dek langsung narajang ka Asih mun Asihna henteu bebarengan jeung jaka sarung. Wandari lila harita nitenan kana kurak-kerikna Asih jeung jaka sarung. Bekerila teh beki panas bae, panas hate, panas sirah. Dungdeng kana sirahna Wandari, panas kana sakujur badan Wandari. Anu antukna mah Wandari harita ngabalikeun badana lantaran geus teu kuat manehanana nempo Asih nu babarengan bae jeung jaka sarung. Sirilat harita Wandari ninggalkeun eta patempatan. Manehanana dek niiskeun pikir niiskeun hate, sangkan bisa ngendalikeun kana amarahna. Gancangna cerita para kaum dangu. Asih jeung jaka sarung henteu terus-terusan bebarengan. Asih dititah balik ku jaka sarung teh lantaran ngewa adi kudu bebarengan bae mah era kota tanggana era kudu jadi indung bapana. Asih daek teu daek manehanana ninggalkeun imahna jaka sarung. Sedengkeun mangsa alam harita nyatana geus asup wanci lohor atawa zuhur jaka sarung langsung harita kapancuran. Manehanana wudu seja ngalaksanakeun salat duhur. Ari Asih balik bari jeung surang ngaserenge manehanana bunga bisa bebarengan unggal poe jeung jaka sarung. Kakarau ge harita Asih teh tepi kadeukeuten imahna. Sieup harita aya nu ngablesat. Sat trek. Eta nu ngablesat teh nyatana hiji regang kai. Iji regang harita anu ngablesat nancep di deketan panto. Dina eta regang teh aya tulisan. Aya tulisan anu dijieuna nyatana tina dangdaunan sok sanajan tulisanana sepikeun dibacana tapi ku Asih harita dibaca kalawan daria. Tetela eta teh mangrupakeun panangtang tarung ti Wandari. Wandari nangtang tarung ka Asih. Lantaran geus teu kuateun Wandari teh nahan kana kakeselna kana amarahna. Asih langsung harita kakerot ngancing deh pada sarua deh. Asih mungelehan, Wandari mungelehan. Nyaku lantaran aya panangtang tarung jeung tarungna henteu di dinya tapi rada anggang ti dinya di pileuweungan.
asih langsung malikeun badana cedelap harita ngabelesat anu dijugjug teh nyatana tempat tarung anu dipikahayang ku Wandari. Allah waktosna parantos para kaum dangu uljing kantun kesedena. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.